sa'ata la'atiyatun la raiba fiha walakinna aktsaran nas la yu'minun. Muqaddimah surat Ghafir ayat 58. Iman kanggo dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina sonten anu ayeuna urang tos lebet kana asrul awakhir min Ramadan, 10 akhir di bulan Ramadan. Istilah eta tangtosna tercatat dina kitab Sahih Al-Bukhari ayat disebut Al-Asrul Awal, ayat Al-Asrul Awsat, jeung ayat Al-Asrul Awakhir. Nah dina Al-Asrul Awakhir min Ramadan, 10 akhir Ramadan, tangtosna ieu prayogi kurang ditingkatkeun deui margi dumasar pidaw Rasul innamal a'mal indal khawatim, saestuna amal teh gumantung panungtung. Jadi nungtungan dina beramal tantosna kedah langkung sae. Jalaran gitu wajar upama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna dina 10 kali ngalaman Ramadan anjeunna teu ngantunkeun ngaran iktikaf. Dugi ka taun ka-8 anjeunna teu ngalaksanakeun iktikaf lantaran safar, dugi ka dikodoan dina taun salajengna. Dugi ka ungkabanana nyaeta isrina yaum, Nabi iktikafna dugi ka 20 dinten 20 ungi. Terasna dugi ka anjeunna ngantun iktikaf teras, diteraskeun ku garwa-garwana. Itu keur nungtukeun yen 10 akhir Ramadan mantena langkung ningkat kualitas ibadah. Sajabi eta tangtosna ayatna nu ngaran Lailatul Qadar. Dugi ka dina riwayat Al-Bukhari man qama fi Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Sahaja manu ibadah kalarsan eta aya Lailatul Qadar dengan dasar iman dan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Malah langkung kiat aya hiji bab nyaeta babul amali fil asril awakhir, bab amal dina 10 akhir Ramadan. Imam Al-Bukhari mutibna hiji hadis nu mana nyaeta idza dakhalal asrul awakhir min Ramadan, di mana lebet 10 akhir Ramadan syadda miqdarah, syadda nguatkeun miqdarah sarung, artina sumanget deui. Jadi nalika lebet kana 10 akhir Ramadan maka Nabi miwaran ka umat supaya sumanget deui ibadah. Lagi secara manusiawi 10 akhir teh loyo pisan. Mimiti semangat 10 kadua mimiti loyo, ta 10 akhir pisan loyona. Gitu kan. Jadi di dia sadda miqdarah. Wa aiqadha ahla hudangkeun kula warga wa ahya laila hirupkeun peuting. Jadi keur anu teu aya kemampuan iktikaf kalawan jelas tangtosna konsekuensi tina iktikaf mah kudu ngantunkeun sagala rupa kegiatan. Kalebet ngalayat nu teu damang, kalebet ngurus jenazah,
bahkan aktivitas nu sanes dipandang penting oge kudu siap pikeun dikantunkeun itu konsekuensi nu itikaf. Nah upami teu aya kemampuan pikeun kitu maka aya kesempatan nyaeta ihyaul lailah ngahirupkeun peuting. Nu kumaha ngahirupkeun peuting lain ngaramekeun peuting. Artina porsi ibadah ditingkatkeun tinu biasa. Kadang-kadang umumna jalma beres tarawih langsung nggak boleh. Tapi dina 10 hari Ramadan mah coba tingkatkeun porsi ibadah. Komo lamun biasa dugi ka nisful lail, dugi ka tengah ungi. Margi upami pul saungi mah ya itu mah takaluf sigana mah. Bakal maksa-maksakeun di luar kemampuan. Tapi anu jelas mah ihyaul lail artina hirupkeun peuting, tingkatkeun porsi ibadah tina nu biasa. Malah sim geuring dugi ka aya nu request upami tarawih dina 10 akhir dugi ka aya nu request coba rada ditingkatkeun cenah awasanana. Lamun tiasa mah dugi ka jam 8 berengse gitu saya. Tarawih. Jadi kan rata-rata jam 8-nya beres. Eta ge jeung tadarusan. Nah, tapi upami misalkan orang relax gitu kan, pamitia mah laras-laras tiasa ngagunakeun momen beres opat istirahat heula. Tenang ke tambah deui opat, istirahat deui kan bisa relax gitu kan. Margi itu diantawisna. Terus tiasa disambung ku ngaders gitu kan, ngaders Al-Qur'an. Janten eta ibu bapak alhamdulillah urang dugi tinggal sababaraha dinten deui kanggo menentukan kesuksesan orang dina ibadah saum ieu. Mudah-mudahan tiasa jantan nu digambarkeun ku Rasul kayaumin waladatu ummuh siga poean anyar dilahirkeunana ti saurang indung. Itu nu diharapkeun ku urang sadayana dina ibadah saum. Aya pamunut rehna dina kajian sonten ayeuna ngeunaan masalah ngabahas akhir zaman. Jadi sim kuring oge ngotek tak lantaran ari disebut akhir zaman teh itu ti Rasul keneh tos akhir zaman. Kurang tiasa ditinggal nalika lungsur Al-Qur'an. Ternyata Al-Qur'an ngamuqaddimahan dina surat Al-Qamar itu ku kalimat iqtarobatis saah. Ari iqtarobas teh hartosna geus deukeut nu ngaran kiamat. Jadi hartosna pas begitu Rasul diutus itu tos lebet kana fase akhir zaman. Kalebet oge Rasulullah kantos ngadawuh di antawisna yen kaula diutus lamun dina waktu mah lir ibarat sore geus deukeut ka magrib. Dina kitab Sahih Al-Bukhari dina Kitabul Mawaqit itu dijelaskeun yen Nabi Adam diutus lir isuk-isuk, Nabi Nuh diutus tengah poe, kaula diutus ku Allah itu sore ngagayuh ka magrib. Hartosna pas Rasulullah teh pas akhir zaman. Tacan anjeunna nguningakeun buiftu kaula diutus ana wasaah. Kaula jeung kiamat teh kahataini siga dua kaayaan ieu. Disebutkan nyaeta isba'ain dua jari. Hartosna keur ngagambarkeun deketna masa antara diutusna Rasulullah sareng kiamat. Itu disebutkan kahatain siga dua kaayaan ieu antara jari tengah sareng jari telunjuk nunjukkeun deket-deketna Nabi sareng kiamat. Malih dina lapad anu sajen mah ungkabanana oge dugi ka Nabi nyebatkeunana langsung.
yen kaula teh diutus ku Allah sakedeung deui. Jadi kecapna oge iktarobat, kecapna oge qoruba, kecapna kahai ataen. Jadi upami urang ngadugikeun tentang masalah akhir zaman itu hartina dina mangsa Rasul diutus tos lebet. Mung panginten urang tiasa ngabagi dua. Naon ngabagi dua teh? Kahiji mungkin kiamat anu memang terjadi nyaeta kiamat kubro, aya oge panginten sate acana disebat teh mungkin itu kiamat sugro atawa fase awal jeung fase akhir. Jadi nalika Rasul diutus tos lebet kana akhir zaman, namun panginten di dieu aya fase awal jeung fase akhir. Nah upami fase akhir itu jelas disebatna oge tiasa al-zalzalah, tiasa disebut al-qari'ah, tiasa disebut al-haqqah atau as-sa'ah. Nah upami kiamat terjadi eta jelas ku Al-Qur'an diungkapkeun di antawisna dugi ka hancurna alam semesta ieu, nasib jalma dugi ka digambarkeun kal parosil mabsus, gunung-gunung kal ihnil mangkus, artina bener-bener hancur. Upami iza zulzilatil ardu zilzala, artina digenjlongkeun hancur kalawan tiupan anu kadua musnah tepi ka ical, itu nungaran kiamah kubro. Tah nalika memeh terjadi eta kumaha heula. Malah sim kuring maca dina riwayat Muslim pan terjadina teh poe Jumaah deui teh. Nganduka Jumaah nu mana? Gitu. Mata ibu-ibu lamun lebet kana poe Kamis kada siap-siap. Gitu kan. Tapi Jumaahna urang Jumaah anu gaib gitu da duka nu mana. Nah, ternyata diterangkeun dina Sahih Muslim kalih dina Al-Bukhari yen nalika Hudzaifah bin Asid Al-Ghifari anjeunna ngariung ittala'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaina ka abdi sadaya wa nahnu natadzakaru, abdi sadaya nuju naon silih ingetan, nuju ngawangkong, lain ngobrolnya ngawangkong dina Sunda mah. Margi ari ngobrol mah biasana teu puguh materi, ari ngawangkong mah puguh. Biasana ngobrol mah ngalantur, ari ngawangkong mah temana jelas, gitu kan. Natadzakaru ngawangkong, olu nadkuru sa'ah. Nah, abdi sadaya ngawangkongkeun ngeunaan masalah kiamat. Ku Rasulullah kumaha? Saur anjeunna innaha la taquma hatta tarawna qablaha asra ayah. Saur Nabi yen kiamah moal terjadi sehingga ku anjeun bakal kabandungan 10 tanda-tanda. Numana 10 tanda teh? Anu kahiji nyaeta Nabi nyebatkeun ad-dukhan, ayana aseup. Haseup nu kumaha? Ternyata dina sarah-sarah diterangkeun yen engke bakal terjadi dina kakacauan jalma munculna haseup, kalawan eta haseup mematikan ka kaum-kaum kufar. Jadi bakal muncul hiji haseup anu eta haseup teh itu bakal bisa mematikan kaum-kaum kufar. Tuh nu kahiji. Nu kaduana bakal muncul ad-dajjal. Nah, dajjal di dieu memang sim kuring oge masih dina sidang dewan nisbah seueur patarosan, namun ya tos janten hiji kesimpulan keputusan sehingga nampi heula. Nu kumaha? Ternyata dajjal teh aya 2 kategori. Aya dajjal nu dimaksud nyaeta tanda kiamat, dajjal anu memang itu berbentuk makhluk kalawan ia menjadi perusak alam dunia. Kalawan ke
turuna nungaran Isa Al-Masih. Anu jadi pertanyaan simkuring ya mah tong dijawab da dina sidangna oge teu diwalar. Dupi Dajjal eta ieu teh turunanna saha? Jeung lahirna ti zaman saha? Itu margi upami ti kalangan jin meureun moal katinggal da eta mah makhluk gaib, tapi pasti ti kalangan manusia ngan ieu teh turunan mana. Nah upami kaitan sareng Dajjal kadituna ayana Ya'juj jeung Ma'juj itu juga masih bertentangan di kalangan para ahli ilmu. Nah margi ieu teh cenah masih turunan Adam. Namun lain ti Hawa, tah ieu jadi masalahna. Di mana cenah datangna itu nalika Adam ngimpi itu sperma keluar ternyata ngahiji jeung taneuh tapi jadi nungaran Ma'juj tah ieu. Itu kan urang oge hese gitu kan mikirna ari kitu teh. Tapi dibantah oge lain cina ieu mah titurunan Nabi Nuh. Nyata lamun teh mah Ham Sam Yafis arti ti Yafis gitu kan. Turunan Nuh gitu kan. Jadi ayat titurunan Nuh anu ti Yafis sehingga itu anu jadi perdebatan tentang ti mana. Nah, kumargi kitu urang nyandak secara tekstual hadis yen diterangkan bakal ayana Dajjal kalawan ngagaduhan ciri-ciri rambutna kieu, socana kieu, kulitna kieu jeung sabangsana. Namun persoalanana di dieu simkuring moal panjang ngabahas Dajjal, namun jelas yen terjadina kiamah kubro ayana nungaran makhluk Allah nungaran Dajjal kalawan ieu sebagai perusak. Itu sebagai perusak. Kalebet oge nu katiluna nyaeta munculna Ya'juj jeung Ma'juj anu dina sejarah naon istilahna Dzulqarnain anjeunna ngahaja ngadamel benteng kalawan eta benteng bakal direbahkeun ku nu ngaran Ya'juj jeung Ma'juj sehingga berkeliaran di dunia. Aya nyebatkeun ti kaum Tartar jeung Selpia gitu kan. Tapi anu jelasna ieu makhluknya makhluk perusak gitu kan. Bade Dajjal, bade Ya'juj jeung Ma'juj. Tah anu terpenting nyaeta saur Nabi cirina kiamah kubro ke anjeun bakal nempol tulu'us samsi min magribiha. Bakal meletekna panon poe tina pangsurupan. Itu bakal ninggal. Nalika jalma ninggal panon poe muncul tina pangsurupan itu sing jerit tobat ke Allah, tapi la yaqbalullah taubatahu. Allah moal narima tobatna. Margi kagaiban tos muncul. Jadi di antara moal ditarima tobat hiji jalma dina sakaratul maut nu kagaiban ku Allah parantos ditinggalkeun siga gogorowokanana Firaun amantu bi rabbi Musa wa Harun ditolak margi tos ditembongkeun kagaiban. Nu kadua nyaeta nalika panon poe muncul tina pangsurupan sakabeh jalma tobat itu tertolak. Nah jadi ieu diantawisna yen tertolakna taubat nalika geus munculna panon poe min magribiha. Malah kalebet oge nyaeta nuzul Isa bin Maryam nyaeta diturunkeunana Isa bin Maryam lantaran jelas Al-Qur'an ngajelaskeun yen Isa bin Maryam mah teu acan ngantun. Nalika anjeunna dikepung ku Yahudi pikeun dibunuh, mangka ku Allah rupiah diangkat nungaran Isa bin Maryam ngan ngagantian aya jalma nu mirip gitu kan. Siga Isa eta tah anu jadi sasaran urang-urang Yahudi. Eta oge jadi kontroversial na Allah teh cenah bet istilahna ngaborahkeun makhlukna aya nu kitu kan. Tapi terlepas tidinya urang Yahudi rek ngabunuh Isa bin Maryam, Isa diangkat aya jalma anu mirip eta anu jadi sasaran Yahudi. Matak ibu bapak Yahudi jeung Nasrani mah tepi ka irah wae ge moal bisa damai. Moal bisa damai siga hungkulna margina lantaran Isa dianggap kurang Nasrani pangeran, urang Yahudi nganggap yen Isa teh anak jadah gitu kan.
sehingga moal bisa damai gitu kan tina persoalan pangeran, tina persoalan Isa. Mata ku Islam sebenarnya diluruskan. Kumaha Islam ngaluruskan yen Isa lain pangeran, Isa lain anak jada, tapi Isa hamba Allah, seorang nabiullah, seorang utusan Allah Subhanahu wa taala. Itu diluruskan. Tapi aneh gitu kan, diluruskan teh kalah kaduana nabi kangewa kana Islam gitu kan. Aneh gitu kan, dilempengkeun teh gitu kan, lain nuhun kana Islam teh. Ieu mah Yahudi kalah ka benci, Nasrani kalah ka ngewa gitu kan. Adi lancek benci jeung ngewa teh. Padahal diluruskan ku Islam teh yen Isa teh Abdullah, hamba Allah. Tah janten ieu diantawisna yen munculna Isa engke dina akhir zaman artosna dekat kana kiamat kubro, maka diturunkeun kalawan didinya Isa dugi ka dina lapad anu sajen mah lungsurna teh anjeuna naon kalebet ngahancurkeunana salib-salib, bahkan anjeuna dugi ka naon maehan khinzir wa yadul jizyah wa yafidul mal hatta la yaqbalu ahadun. Jadi dugi ka Isa ke lungsur teh anjeuna ngelehkeun dajjal, ngelehkeun Ya'juj jeung Ma'juj, dugi ka ngabrantasna nu ngaran salib, bahkan tepi ka ngabunuhna khinzir babi, bahkan tepi ka istilahna didinya jalma dugi ka mewah sadayana, sehingga saurang oge teu aya anu pikeun narima infak sodako lantaran sadayana diratakeun ku Allah kemewahan duniawi. Nah eta diantarana tanda-tanda nalika terjadina nu ngaran kiamat kubro. Jadi kurang teh Bu Pak itu tiasa kabandungan kiamat kubro mah kitu. Mung Rasulullah ngemutan naon tah diantarana yen inna min sirorin nas man tudrikuhus sa'ah wa hum ahyaun wa man yattahidul kuburo masajidah. Saur Nabi panggoreng-goreng na manusia nu ngalaman kiamat kubro. Pas terjadi manehna aya masih jumenang, bahkan kaasup panggoreng-gorengna jelema anu ngajadikeun kuburan-kuburan tempat ibadah, tempat-tempat pengabdian, masjid. Itu dua nuku Nabi panggoreng-gorengna manusia nu ngalaman kiamat jeung panggoreng-gorengna manusia anu ngajadikeun kuburan teh sebagai masjid. Ayeuna kan loba aya kuburan dijadikan masjid mah. Dugi kapan aya kuburan tokoh. Dugi ka istilahna ngawangunna dugi ka puluhan miliar pan. Margi aya kanggo prosesi ibadahna. Bahkan tepi ka aya nu itikaf sagala di dinya gitu kan. Malah digedengeunana aya istilahna tempat-tempat lobi jeung sagala rupana. Itu di sae-sae. Itu kan terus terjadi di urang samodel kitu. Nah, jadi kalbetna sirorun nas, manusia nupang goreng patutna. Nah, ieu wanti-wanti ti Nabi. Nah, upami teh mah misalkeun urang ninggal, wah meletekna panon poe ti beulah kulon, wah eta mah atos. Gitu kan. Malah dugi ka engke ngalaman tanda-tanda nu sanesna itu bakal terjadi tilu gerhana. Itu tilu gerhana terjadi dina satu waktu gitu kan. Nah itu tanda-tanda. Nah jadi Nabi nyebatkeun dugi ka asratu ayatin 10 ayat. Nah salajengna tangtasna tadi disebatkeun munculna Rasul, lahirna Rasul itu tos kalebet akhir zaman. Mung tangtosna ieu fase awalna, tanda-tanda awalna itu Nabi parantos nguningatkeun. Simkuring ngabagi di dieu tanda kiamah sugro atau tanda-tanda fase awal
satu acan akhir. Nu mana Nabi nguningakeun inna min asratis saah, tanda-tanda kiamah an yurfa'al ilmu, dicabut ilmu. Nah dicabut ilmu ieu sok sanajan ayeuna aya fenomena yen seueur ulama-ulama anu ical memori, itu aya fenomena kan. Malah sim kuring piduana ti sadayana dugi ka sok napakuran pun guru Ustad Romli itu nuka Bandungan ku sim kuring kecerdasanana luar biasa. Mun sakali ngobrol gitu kan tapi ka duga sabaraha hadis nu kaluar. Upama anjeunna dina sidang dewan nisbah itu tapi ka nu sanes mah diaoskeun anjeunna mah nu ngaran hafid teh laras-laras jeung sanad-sanadna. Upami ayeuna ngobrol jeung sim kuring gitu kan hese ngaluarkeun ilmu teh. Duka memang sesah ngaluarkeun, duka memang istilahna naon memorina gitu kan. Nah, itu kan terjadi. Malah sanes ulama di urang hungkul, ulama luar oge aya anu memang istilahna memorina ngadrop gitu kan. Sehingga aya ulama anu tepi ke Al-Fatihah hilap deui. Itu kan fenomena. Nah sim kuring teu ngajantenkeun dalil an yurfa'al ilmu ku fenomena. Tapi sim kuring yakin ku pidawuh Rasul an yurfa'al ilmu teh biqabdil ulama, ku diwafatkeunana para ulama, eta mah jelas Rasulullah. Nah, kumaha mangga kurang Bandungan. Upami teh mah misalkeun ulama teh model kumaha? Dua, upami ninggal ulama sebagai warasatul anbiya, artinya pewaris nabi, berarti secara kapasitas keilmuan nungaran ulama benar-benar menguasai Quran, sunnah. Kan warisan nabi naon? Taraktu fikum amrani, tirkah nabi teh dua perkara, kitabullah wa sunnatu Rasulullah. Artinya Al-Quran sareng as-sunnah. Ulama saha warasatul anbiya, artinya pemegang Quran sunnah, artinya orang yang benar-benar menguasai karena Quran sunnah secara kapasitas ilmu. Kuma secara jiwa nungaran ulama jelas dina Al-Quran. Wa ma yahsallaha min ibadil ulama, anu khosyah ka Allah itu laras-laras ulama. Ayeuna loba jalma secara kapasitas ilmu luar biasa tapi khosyah ka Allah lemah. Mana tinggal dina segi akhlak, tinggal segi statement omongan jeung segala rupa. Itu ngagambarkeun teh aya jiwa-jiwa khosyah. Matak saur Imam Sufyan Ats-Tsauri kitu anu dicatat ku Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, yen nu ngaran ulama teh alimun billah wa alimun bi amrillah. Yen ulama teh nu bener-bener ngarti ka Allah, jalma-jalma nu ngarti kana amrullah, urusan-urusan Allah gitu kan. Nah, upami ninggal ulama siga kitu tangtos naku kondisi ayeuna urang bisa disebutkeun hampir kehilangan. Hampir kehilangan. Warasatul anbiya, khosyah atau yahsallaha, jalma anu sieun ku Allah, itu kan kumaha? Ieu jalma ulama. Ulama naon ngabohong keneh. Itu kan. Ulama kumaha disebut ulama masih keneh ngabohong. Masih kena istilahna naon bersifat munafik. Rekuma disebut ulama masih bersifat munafik. Ya sallaha moal jadi jalma-jalma nu munafik ya sallaha. Tapi ka istilahna dina naon dina tuang bakal katawis apikna, dina sasangem bakal katawis apikna, bakal berperilaku katawis apikna, itu kan. Jadi kadang-kadang orang pincang menilai ulama teh ngan sekedar dina karya. Wah dia ulama, karyanya kieu-kieu, ieu hafalannya kieu-kieu, tapi pincang lamun teu ngamiliki yahsallaha. Aya yahsallaha tapi pincang keilmuanna lemah, itu oge tantep. Itu bakal pincang. Dua, antara alimun billah wa alimun bi amrillah, nembe gitu kan. Matak upami teh misalkeun punten rupina duka emut keneh dukan teh Ustad Iwan nuju kapungkur di Bogor ta'aruf Pak Amin Rais
kantos nguningakeun nuju anjeunna ketua umum PP Muhammadiyah. Itu kadang-kadang anjeun dugi ka nyebatkeun di Indonesia ini sudah kehabisan ulama ketika gitu kan. Sampai ayat di pemuda Persis naroskeun kumaha Pak tentang masalah Persis. Persis ulamanya bisa dihitung dengan jari, kan gitu. Eta teh tahun sabaraha tah. Gitu kan. Simkuringnya tebih-tebih gaduh bojo gitu kan. Jadi dugika nyebatkan Persis bisa dihitung ulama dengan jari. Anjeunna sebagai ketua umum PP Muhammadiyah sampai menyatakan Indonesia itu sudah kehabisan ulama. Mungkin anjeunna tina aspek keilmuan anjeunna dugi kawantun nyebatkeun gitu kan gitu. Lamun simkuring nyebatkeun ulama teh alimun billah wa alimun bi amrillah. Ulama teh anu yahsallah jeung anu warasatul anbiya itu kakara. Nah, ciri kiamah justru an yurfa'al ilmu, dicabut ilmu ku cara naon? Biqabdil ulama, wafatna para ulama. Jadi lamun ayeuna mah sigana teh lain naon ulama mungkin ngadeukeutan karena deket nilai-nilai ulama. Paling mendekati lah. Mendekati gitu kan, oh iya mah ya mendekati karena ulama gitu kan, tinggal kapasitas keilmuanana bener-bener menguasai paham bener Quran Sunnah, terus ninggal tina segi jiwanya bener-bener yahsallah. Mungkin anu paling caket itu mendekati mungkin pami secara salaresna itu kan susah oge gitu kan, ninggal tipe yang disebut ulama teh model kumaha gitu kan, alimun billah wa alimun bi amrillah. Tah, ieu tos ngawitan kan tos kaalaman. Upami teh misalkeun ayeuna seueur calon-calon ulama, naon sababna pedah pinter dina aplikasi ngamainkeun gitu kan, upami teh misalkeun tanya hadis ieu sahih dhaif langsung buka langsung 5 menit kitu dina aplikasi, wah hadisna sahih. Kumaha mun aplikasina ruksak tah. Kumaha mun HP-na ngaheng. Tapi ka aya jalmi kajantenan bade ngaos lantaran ngandalkeun laptop, ternyata ngaheng kan teu dibuka. Tungtungna pan cul materi pan ngadongeng perjalanan ti Bandung ka Cianjur gitu. Tuh nya. Kita bingung. Bahkan ayeuna mah Bu lebih cenderung justru dilatih pikeun instan. Matak sagalana instan, datangna instan, leungitna instan eta mah. Gitu kan. Ayeuna mah mangga dina dunia pendidikan mana jarang kan ayeuna hafalan-hafalan. Gitu kan. Malanan aya sakola anu khusus ayeuna mah ngamainkeun HP jeung laptop kan tim miti SD keneh gitu kan. Tapi ka istilahna lincah gitu kan. Ieu kumaha lamun teh mah ieu teh program Yahudi sakali mangsa diturunkeun virus tapi ka ngaheng kabeh rek kumaha tah? Ilmu bea kabeh. Dina paling oge meureunnan ku tai toko meureunnya. Paling oge ku naon lah. Tapi lamun komputer itu bisa wae nalika heng. Sim kuring oge Bu. Dugi ka sagala rupa materi boh dewan nisbah, boh makalah-makalah sim kuring. Ternyata kamari satacan Ramadan teu bisa dibuka. Ternyata pas dipariksa harddiskna beunang. Bisa dimunculkan henteu hancur kabeh rek didambal deui males tungtungna jadi siga teu boga data ayeuna teh gitu kan. Mana data nu aya anu manual nu numpuk dina lomari gitu kan. Itu ngaheng rek didambal deui bingung barudak rariweuh tuh nya. Tungtungna pan anger amruk kan gitu. Gitu. Nah, ieu diantarosna matak ayeuna mah ya disiasati sajabi aya dina harddisk, aya dina flashdisk, aya dina naon deui gitu kan. Itu kan. Tapi gampil wae lamun teu kapake lila mah nya beak ke ngaranna teh gitu kan. Tuh. Nah, ieu cirina Bu. Matak lamun aya keneh anu masih keneh ngajar Quran Sunnah duh untung gitu kan. Untung gitu kan. Keun teu tingkat ulama ge atuh deukeut-deukeut ka ulama gitu kan. Aya keneh nu ngajar Quran Sunnah untung. Di mana? Iwati di urang Bu. Di nu sajen mah geus laleungit ngajarkeun Quran Sunnah teh. Nu aya naon palingnya pupujian, paling oge paririmbon gitu kan.
gitu kan. Islam dengan ala kadar gitu gitu kan, gambaranana teh teu aya. Paling aya hukum meureunnan kila waqala saurna cenah sugar manawi gitu kan. Diurang mata kieu nu kudu dimumule teh naon keune geus kurang ge ulama atuh aya meureunnan nu deukeut kana ulama nu terus ngajarkeun Quran Sunnah. Insyaallah jiwana kabingbing. Nah, lamun tema ilmu diangkat, teu aya nu ngajar kumaha. Umat geus teu aya nu ngajar Quran Sunnah rek kumaha. Tangtuna bakal terjadi al-jahlu, kebodohan. Lamun jalma geus awam kana agama, geus bodoh kana agama, nu dicare ku Allah pasti bakal digararap, bakal dilakukeun. Matak muncul nyaeta yusrabul khamru, diinumna arak, wa yadharu zina, tembongna pergaulan bebas, perzinaan itu terjadi. Palih duka data anu otentikna mah namun lamun numutkeun informasi itu pendidikan zaman kiwari tong boroning tingkat SMP SMA, tingkat SD tos mengenal nu ngaran sek. Itu tingkat SD. Geus kagambar ku urang lamun tingkat SD geus kenal kana dunia samodel kitu kumaha SMP, kumaha SMA. Jadi lamun simkuring kapungkur nuju di Pajagalan Bandung aya informasi yen tepi ka di Amerika di negara-negara maju lamun tes pikeun kuliah itu tes urin. Naon diantawisna ieu budak selamat henteu tina narkoba, ieu masih keneh gadis atawa lain. Ternyata di Indonesia geus terjadi ayeuna. Yen kadang-kadang mayoritas dunia pendidikan tingkat SMA kanu ngaran homer jeung zina itu geus terjadi seolah-olah yastahillunal hiro. Nu digambarkeun ku Nabi yen umat kaula dina akhir zaman bakal yastahillunal hiro, menganggap halal karena pergaulan bebas. Tong boroning di sekolah umum Bu Pak, ayeuna mah kadang-kadang kirang-kirang nama di pasantren, di lingkungan urang, lingkungan masjid, lingkungan pesantren, pergaulan bebas teh seolah-olah siga anu teu era gitu kan. Silih bonceng lain muhrim gitu kan geus teu era gitu kan. Bahkan istilahna barudak lain dilancet di pasantren pan kaluar ti pasantren silih bonceng geus. Itu kan geus ngamimitian, itu ngagambarkeun itu yastahillunal hira, seolah-olah geus nganggap halal al hira, perzinaan gitu kan. Nah itu tanda-tandana itu kita muncul ngeunaan masalah khamr. Bahkan istilahna aya di di kampus tepika hampir 50% itu di tes urin geus kena karena narkoba gitu kan. Itu geus kena gitu kan, geus kena. Itu ngagambarkeun luar biasa kan tanda-tanda kiamah geus siga kitu. Nah, dina lapad nu sajen Nabi nguningakeun tanda kiamah takfurun nisa wa yakillur rijal hatta yakuna li khamsina imra'ah al-qaim wahid. Seueurna kaum istri sakedikna pamaget. Nah, itu kan terjadi. Ieu kan seueur mana istri jeung pamaget? Bu, seueur mana istri jeung pamaget? Oh, nya. Geus buktos kan? Di sekolah seueur istri. Dina data sensus seueur istri. Di majelis-majelis seueur istri itu nya. Ngan kitu sanes nu dimaksa. Upami ninggal kana sara-sara hadis dua persoalan. Kahiji memang akhir zaman ini kelahiran istri langkung dominan tibatan lahirna pamaget. Memang gitu buktosna yen kelahiran istri langkung seueur tibatan pamaget. Anu ku urang kauninga yen kadang-kadang lamun istri kirang-kirangna agama itu bisa menimbulkan sumber fitnah. Sumber fitnah.
upami kirang-kirangna istri kardang kunungaran pendidikan agama, itu bisa jadi sumber fitnah. Malah kan hampir di perusahaan-perusahaan itu karyawan langkung dominan istri tibatan pameget. Itu mungkin ya nu kahiji yen kelahiran langkung seueur istri. Tapi anu kadua akhir zaman engke seueurna peperangan-peperangan nu disebut al-harju. Al-harju peperangan itu kan kaum pameget, sehingga terbunuh teh kaum pameget, istri tersisa. Sehingga itu anu dijadikan standar seueurna istri tibatan pameget. Matak Nabi nguningakeun yakillur rijal atawa takfurun nisa wa yakillur rijal, sakedikna atawa seueurna istri sakedikna pameget. Hanya upami teh mah ieu mah estimasi dugika disebatkeun li khamsina imra'an al-qaim wahid, bisa 50 istri berbanding hiji pameget. Itu kan berarti ya tanda-tandana itu mau tiasa dipungkiri. Salajengna dina tanda-tanda anu ngaran istilahna kiamat sugro aya nu ngaran yataqarabuz zaman. Artina yataqarabuz zaman teh waktu teh gancang deket, maksudna tetap 12 jam nama, tapi 12 jam eta teh relatif singkat. Pamisaur Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani mah sataun teh karasana sabulan, sabulan karasana saminggu, saminggu karasana sapoe. Itu kan ya taqarubuz zaman. Pek ibu-ibu geura teu karaos kan. Da karaos teh ayeuna Ramadan asalila sabulan teh. Itu kan da ke mah lepas mah Ramadan geura sabulan teh relatif singkat gitu kan. Nah cenah ieu jauh tanggal hiji deui makaning can boga keur mayar hutang ge itu. Nah jual tanggal hiji deui ya kreditan ya can aya atunya gancang gitu kan. Jadi ya taqarubuz zaman. Bahkan di nalapad nusajen nyata takfuruz zalazil, lobana bencana. Lobana bencana. Kira-kira ku ibu ku bapak negara mana nu aman tina sebuah bencana? Teu aya di dunia kabeh terkena nu ngaran bencana. Komo kamari ku Covid pan apal sararea. Bencana bade mangrupakeun gempa, banjir, atau naon istilahna wabah. Itu kan muncul. Nu Quran nyebutkeun aya bencana ti luhur, aya bencana ti handapan gitu. Negara mana anu aman tina sebuah bencana? Kadang-kadang nu ngaran istilahna pemimpin berpikir mungkin fenomena alam atau mungkin istilahna salah dina infrastruktur jeung sabangsana sanes ya memang bakal terjadi nu ngaran bencana. Takfuruz zalazil, munculnya berbagai bencana. Kurang ke Bandungan pan kasaksian datang hujan banjir, datang halodo gempa kan, lini jeung sabangsana. Henteu istilahna banjir, henteu gempa gunung bitu kan. Itu kan terjadi terus gitu kan. Ini keur ngagambarkeun jadi ulah dipungkiri bu urang tes asup kana nu ngaran akhir zaman. Buktos-buktosna memang tos nyata. Takfuruz zalazil, lobana nu ngaran bencana. Simkuring ngobrol sareng Profesor Simpe almarhum. Anjeunna ahli geologi dugi ka kantos ngawangkong kalawan bahasana kieu. Kalau saya jalan-jalan di Bandung itu selalu merasa khawatir. Mun ceuk urang Sunda mah cenah mun jalan-jalan di Bandung teh gegebegan. Cing teh kenapa Prof bisa kitu cing teh? Karena saya tahu ini kalau misalkan taruh misalkan sibel-sibel yang ada di bawah itu per jamnya itu nambah gorowongna sabaraha ribu ta sibel nu aya di Bandung ngagorowong. Jadi dihandap teh cek ilmu anjeunna geus karancang. Jadi geus karancang dihandap teh. Lamun teh mah cenah Allah karep pikeun nibankeun siksa ka urang Bandung
goncangkeun moal teu ambles ka handap. Lamun ambles ka handap diriung ku gunung, artinya bakal nutup gunung. Dataran anu ditinjak ambles, gunung nutup, itu kan rek kumaha cenah. Tapi ka tingkat kitu teh. Acek sim kuring teh untung Prof saya mah teu apal, mata genah cing teh lelumpangan di Bandung teh. Tuh nya cenah, ari ngobrol jeung ustad teh kitu nya untung teu apal saya mah. Genah cing teh di Bandung teh ka ditu ka dieu cing teh. Cek anjeunna sok geura cenah Pak tinggal lamun sumur tanaga ngan ala kadar goncangan cai ku timba eta teh Pak ngagorowong cenah. Eta teh goncangan cai ngan ala kadar ku timba, coba ieu ku mesin. Bari mesin raksasa hunggul cenah. Jadi ngagorowongna siga kumaha? Tah siga pabrik-pabrik anu istilahna per hari jutaan liter itu kan ribuan liter, lanjutan ribuan liter itu siga kumaha ngagorowongna di handap. Matak lamun teh mah Allah cenah rek ngabinasakeun enteng cenah nageune bro cenah gitu. Aduh cing teh kitunya. Jadi anu sisi laut tuh cai geus leuwih luhur tibatan dataran. Nya. Anu sisi gunung geus beak nya eta akar-akar anu meungkeut kana taneuh jeung batu. Anu di tengah kota dihandap geus gorowong. Jadi keur Allah enteng gitu kan. Jadi Allah enteng pisan gitu kan ku ulah manusia. Matak lamun teh dina Al-Qur'an moal terjadi hiji kerusakan bima kasabat aidin nas kulantaran ulah leungeun manusia. Memang kitu kanyataanna. Daya ciri-cirina taksuruz zalazil loba anu ngaran bencana. Nah anu paling penting nyaeta tandana kiamah sugro itu ayatna anu ngaran yankusul amal, berkurangna generasi amal soleh. Napangna berkurang generasi kana amal soleh lantaran pola hirup fokus kana urusan duniawi, sehingga amal soleh kamu morekeun gitu kan, fokus kana dunia. Natapan segala rupa tekan anu dipikir teh kesuksesan dunia kan itu hampir sararea nu berpikir sukses dunia hari sukses akhirat kapikir henteu. Padahal dunia mah geus diatur ku Allah, justru akhirat urang nu menentukan rek ka mana balik. Nu patali sareng eta oge, nah ieu dina At-Tabrani tusim kuring diungkap la taqumus saah. Moal terjadi nu ngaran kiamah hatta yadharul pahsu wal bukhlu, sehingga tembong nampak jalma-jalma pahisah ngalakukeun pergaulan-pergaulan bebas, kagoreng patutan wal bukhlu karoret dina perjuangan. Lain teu bisa ngaluarkeun duit dasararea ge ngaluarkeun mah moal henteu jeung bisa, tapi ngaluarkeun fisabilillah ieun paling hese. Dipayun kantos sakali mangsa aya jalma pan tepi ka ngaluarkeun ratusan juta keur nanggap naon? Keur nanggap doger monyet. Doger monyet Pak. Anu muka-muka orat geuningannya ngararigel dina panggung bari katemong oratna itu teh tepi ka manggil ti Jakarta jeung ti Bandung itu ratusan juta. Padahal di sabudeuranana aya masjid anu teu layak pake. Seueur pakir miskin anu katalangsara teu kapikir yen ieu bakal jadi hisaban Pak. Tapi sanggup ngalocorkeun dana, ngaluarkeun materi tepi ka ratusan juta pikeun pahisah gitu. Hartina ieu keur ngagambarkeun telebar. Moal aya jalma nu teu ngaluarkeun tah nu disebut tanda-tanda kiamah mah lain masalah ngaluarkeun al-bukhlu hartina hese pikeun perjuangan. Wa yukhawwanul amin wa yu'tamanul khain. Yang ciri kiamah loba jalma nu nganggap khianat kanu jujur, kanu terpercaya, nganggap jujur terpercaya kanu khianat gitu kan. Matak ayeuna mah ciri-cirina akhir zaman lamun ngangkat pemimpin
lain masalah urusan masalah kapasitas jeung akhlak. Tapi ayeuna mah kumaha kaitan jeung selera syahwat kan gitu. Mata kadang-kadang punten-punten sakali mangsa istilahna munculna ayeuna pamimpin-pamimpin nu goreng akhlak, pamimpin-pamimpin nu bodoh dina agama, pamimpin-pamimpin anu maranehna justru ngalakukeun pelanggaran-pelanggaran hukum Allah gitu kan. Itu terjadi, tapi dibela. Aya anu amanah dianggap khianat, dianggap anu khianat amanah, itu tindak tandana. Wa yahlikul wu'ul wa yadharut tuhud. Hartosna jalma-jalma anu terbandang, jalma-jalma anu mulia justru binasa, jalma-jalma anu goreng patut bahkan terangkat. Ieu nu ngaran tanda-tanda kiamat sugro. Jadi pami urang sakali deui ngungkapkeun tentang akhir zaman nalika lahirna Rasul itu tos kalebet mung aya tanda-tanda ti awalna teras kaditu mendekati kana as-saah anu disebut kubra. Ihwatiman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sanaos ka magrib aya 15 menit deui, 20 menit deui, tapi da simkuring tos peureus ti koro. Jadi palawar gitu peureus ti koro, simkuring tos peureus ti koro gitu kan. Dacan ke kanggo taraweh gitu kan. Aya porsi kanggo taraweh. Rupina cekap kanggo pemaparan materi sakumaha anu kasebat tentang masalah akhir zaman. Namun kanggo ngisi waktos ngantos maghrib mangga bilih aya anu prayogi ditaroskeun kaitan sareng materi atanapi di luar materi. Mangga di bapak-bapak tanapi ibu-ibu, ti pamuda, ti pamudi bebas mangga kalebet materi atanapi di luar materi anu didugikeun disumanggakeun. Aya Bu, Pak. Da teu naroskeun oge anger ngantosan magrib. Perkawis Imam Mahdi. Oh ya. Nah, jadi salaresna sapaket ngeunaan Dajjal, ngeunaan Ya'juj Ma'juj, ngeunaan Isa, ngeunaan Imam Mahdi. Tete salaresna mah masih seputar itu. Aya nu nyangemkeun Imam Mahdi teh Isa. Imam Mahdi teh Isa. Itu aya oge anu nyangemkeun yen memang istilahna jalmi anu dina mangsa carut marut masyarakat ruksak, hilang cahaya, nya muncul jalmi anu pikeun memeres. Itu muncul anu memeres sehingga kaseseueuran nyebatkeun Imam Mahdi teh Isa. Gitu kan. Tah dina kondisi kumaha eta teh nalika munculna nyaeta Ya'juj Ma'juj, Dajjal gitu kan. Ari Dajjal anu disebat ayana ti kurosan itu justru anu jadi di antara dasar Dajjal secara hakiki.
namun persoalanana simkuring oge dugi kadenget ayeuna ieu teh di mana kumaha jeung di mana teh gaib. Tapi pedah aya hadis gitu tos. Bahkan dugi ka istilahna kan naon dina tarangna aya tulisan kafir. Tapi kapanona sabeula hakiki kulitna, rambutna dina muslim kan dijelaskan secara biologisna eta. Jadi ieu anu hese teu narimana teh memang aya kejelasan sa model kitu. Mata asemantawis tampi heula dasar hadis eta ngan kumaha-kumaha nama wallahu a'lam. Kumaha-kumana wallahu a'lam. Nah, langkung cenderung ageng-agengna dajjal mah sifat. Malah upami tokoh-tokoh urang itu hampir sadayana nerangkeun dajjal teh sifat. Sapertos urang dina ngadua, Allahumma inni a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Jadi urang nyalindung ka Allah tina pangusap fitnah masihid dajjal, tina dajjal, pangusap dajjal. Upami dicandak makna nu lain, yen Nabi nyebatkeun sabelah panon anu bentakna kenca, anu nutupna katuhu, ieu jadi simbol yen jalma anu ngan panempona dunya unggul teh aya akhirat. Nu kaduana upami teh mah disebatkeun istilahna ka langit dugi ka dasar laut dugi, itu kan ku ilmu, sehingga langkung cenderung yen dajjal di dinya nyaeta kaum-kaum Yahudi, kaum-kaum Nasrani gitu kan. Eta diantawisna. Jadi pangetan cekap kanggo naon lalaran lah. Insyaallah ke aya kajian khusus. Rupina Ibu, Bapak cekap sakitu